Wakil Gubernur Jawa Barat UU Ruzanul Ulum nembrakeun santri mangrupa salah sahiji unsur anu ngapimilik ieu nagri kukituna sakumna santri kudu nya-nya percaya diri. Lian ti kitu ceuk UU nilik kana sareatna moal aya tanggal 10 November salaku Hari Pahlawan lamun taya resolusi jihad anu dikomando ku ulama anu dina enas-enasna mucunghul ti kalangan santri. Nalika diwawancara di Monumen Perjuangan Jawa Barat, Wakil Gubernur Jabar UU Ruzanul Ulum nembrakeun santri mangrupa calon ulama anu lain saukur boga peran dina ngeusi pangwangunan satu tas kemerdekaan dina raraga ngawangun karakter bangsa. Tapi nalika netaharkeun kemerdekaan, para santri oge bajuang turta bagerak. UU ngembohan, kusareatna moal aya tanggal 10 November salaku Hari Pahlawan, lamun taya resolusi jihad anu dikomando ku ulama. Kukituna Wakil Gubernur miharep santri kiwari kudunyanya percaya diri lantaran mangrupa salah sahiji kalangan anu ngapi milik ieu nagri. Tidak akan ada secara syariat 10 November sebagai Hari Pahlawan kalau tidak diawali dengan resolusi jihad yang dikomandani oleh ulama. Oleh karena itu, santri hari ini harus benar-benar percaya diri, jangan minder, karena memang santri ini adalah salah satu pemilik. UU ngerasa optimis ngaliwatan jenglengan undang-undang pesantren moal tepi ka aya deui pangalaman pakumna santri anu kungsi kerandapan lantaran teu nyangking ijazah anu dipedahkeun ku nagara. Budi Hartati, Bandung TV.